Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, terus aya kopi. Aya kopi. Aya bala-bala. Aya leuput hiji, lumayan lah leuput hiji. Bangga. Bangga ka ibu-ibu anu terus siap bala-bala gehu gorengan, pisang, tampel, ulen, sarang sajadina. Cuma nggak disiapkan, kurang ngabalungan anu ganteng kalem. Ini anjing ibu-ibu. Insya Allah anjing kaping hiji Desember, ibu-ibu TPPS di desa Situ Gede, Karang Pawitan, sarang Sindang Palai. Nah, sarang Sindang Palai. Bade dipaparin pelatihan orientasi TPPS di desa Karangpawitan, Ngawitan Tebudalapan. Pelatihan orientasi TPPS teh maksudna kanggo masihan orientasi, kanggo ngenalkeun, kanggo ngabimbing urang sadayana dina ngalaksanakeun pendampingan pengurangan resiko stunting, pendampingan keluarga untuk mengurangi resiko stunting di masyarakat. Banyak jantan ibu-ibu teh anu dibentuk dina grup KPPST, maksudnya supados pemerintah gaduh kepanjangan tangan kanggo mendampingi masyarakat supados terhindar dina resiko stunting. Mendampingi masyarakat dina persiapan pernikahan, mendampingi masyarakat dina waktu rumah tangga, mendampingi masyarakat dina waktu hamil, mendampingi masyarakat dina waktu gaduh bayi balita, mendampingi masyarakat dina mempersiapkan remaja dan lain sebagainya supados mereka terhindar dari resiko stunting. Nah, mengenai stunting anjing, urang kutuk-kutuk kusararea, urang taroskeun kusadayana ka ibu bidan sareng narasumber anu baris disumpungkeun di Dinas Kesehatan sareng sajadina. Dina pelatihan anjing urang taroskeun naon sih sarerasna stunting teh. Da ibu-ibu tangkas tos aruninga lah stunting saparisnya di pos jadu ti ibu bidan sareng sajadina, tapi anjing urang bahas kusadayana, urang korehan kusadayana kumaha sangkan masyarakatnya hintu cina ku stunting. Akhirnya mak yo ibu, upami ibu-ibu kagungan bala-bala gehu utamina galung ulen mangga kuntur-kuntur ka dieu. Atelun ibu, siap-siap urang siapkeun pelatihan orientasi naon namina teh TPPS ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.